Aing jeung nyeri huntu deui euy. Cikalana euweuh mantau ka dieu. Teu dikeplokeun euy meunang nguleg di lebar ieu teh aduh aing bari rorakanana balak ieu euy. Aing. Aing nerang ka mana babongok si kalannya. Aing gadag nepi ka sorangan kieu ieu. Mana geus burit deui euy. Jeung mana puasa deui euy. Huntu jejedudan. Ah ieu mah nyaan aing nurus tunjung euy. Geus beun cai teh euy ngocor. Hayo we saat aing mah. Paul tiap rek adus hayo we saat. Doja pisan. Gaceun lah di dieu ya. Bisi teu ngocor euy. Panas geus nepi ka imah teu ngocor. Dah gede geuningan euy. Alhamdulillah. Cicing ah tong saat wae ye. Tipuh. Jiga si Haji. Ampun eta mengkeluk ieu nu euweuh deui isuk gadag nepi ka burit kieu. Piraku euy. Berkeun lah si Haji kitu. Tuh pantes geus menang. Ah sia nang reuas kehed atuh. Reuas Ji. Ya heueuh sia telin reuas deui. Nah ari Haji ieu kaos nu euweuh deui isuk. Ai si kalan ka mana senarian euweuh ka dieu? Heueuh sidik ku aing di arep-arep teh RW teh. Euweuh beuh ka dieu ti tadi. Mana aing nyeri huntu geura euy. Moal Jeung jauh. puasa ku aing lamun mantau ka dieu tingalikeun eta mangkeluk eta. Hei hei. Museup si eta mah. Pasti we kieu mah. Biasa nu ditu di walungan itu tuh. Oh, dang moal boang nguseup euy jelema eta mah. Euweuh nolol RW euy ti tadi euy. Sing balik atuh ngomongna. Oh, pan sidik aing teh keur nyeri huntu bebel. Tah RW deuleu. Sarai malak cabe kieu tingali tuh daunna. Heueuh euy ini pika hideung kieu tuh buahna kembangna leubeut kieu. Tah kieu cara melakna cabe teh. Oh, Ji euy. Ieu kumaha ieu nana euy trikna euy. Moal kaotakan RW ku si laing mah euy. Lamun ngadata kaotakan. Aduh, si laing Ji, tong kitu Ji. Heuh hayang we dewek deui boga cabe mewah kieu. Oh, dewek we Ji euy. Nyobaan melak di tonggoh. Kadon malodar nih, keur mah eta bebengok si kalan ngaron apna teu apik, keur mah diajar. Oh, heuh bener dewek teh basa mangkukna ningali ngaliwat ka dinya RW. Ji, Ji, Ji. Naon sia deui? Dewek rek minta bayaran. Iya. Nah sia rek minta bayaran ka mana? Kayak dulu lah weuh weuh kitu sia teh. Oh, rek ngabuburit urang buru sok buru tong hararese minta bayaran. Ah, Ji si kalana paling ge keur nguseup si kehed mah. Sok-sok eureun heula eta sok buru minta heula bayaran dewek. Beda kokodna tuh. Aing. Nah sia ti mana wae kehed ku aing didagoan aing nepi ka nyeri huntu ieu rek digawe. Tong sok ngawadu batal puasa teh. Tigan tigan Ieu 50 tah. Ijig. Gede wadu haji-haji. Sok-sok buru atuh rek init mah sia teh init. Nah, ieu mah dibantuan deui si laing anjir. Karunya. Kagok kitu babaturan dek. Ieu ngajak bertarung aduh. Anjir, eta kana nguseup Ji. Jangan moal boang nguseup sia mah. Oh, teu ngabuburit mana? Nek kumaha dewek Ji, rek nguseup rek naon ge. Iya, Daripada haji. Nying ieu ti geus burit kieu. Ka aing Dak we. nah teu init ka dieu. Angguran manehanana geura init ka dieu pak geus lohor dek naon da aing teh capek ti sore. Oh jor-jor atuh sia teh. Heuh, dek Lain coblak we. nuhun ya, nuhun Aing cing meunang loba dek laukna. Tah kitu RW deuleukeun anak buah aing mah. Lain digadag mah kalau minta duit nya tah. Power mangkeluk teh euy. Aiteun. Aduh, Ada euweuh deui mun hiji-hijina anak buah si laing. Euy, kagok boga hiji-hijina euy RW euy. Oh, bae we kukut gitu-gitu oge lumayan saeutik-saeutik mah gawe. Kitu ah keun bae we daripada euweuh mah nya. Ari haji rek ngeureuh wae di dieu sorangan. Haji we 7 kali. Adunjana ampun. Udah mau dibawa modal tadi Ji. Rek kabina-bina teuing. Lain susahna leuwih ti dewek ampun ting si aing Ji. Anger sia mah eta ku sok ditungtungan kitu kehed ka aing teh mana aing teh nyeri huntu Oh, sok mantog. oh, oh, oh. Mantog sia. Lain mau mantog Ji. Nya eudek mantog. Sia mantog heula ah. Lain ka aing meulikeun bar nyeri huntu kalah ngahina we bebel teh.